Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Before studying, let's pray first. Tapadol. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma faqihna fid dini wa 'allimna ta'wila. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma wa amalan mutaqabbala. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Terima kasih, thank you very much. Dibuka halaman 7. Hikmatul wudu'i. Perhatikan kalau ada kata-kata yang beda ya. Hikmatul wudu'i ari ieu eta mertelakeun hikmahna wudu sakali sareng. Hikmatul wudu'i ari ieu eta martelakeun hikmahna wudu. Saurang-saurang sakali. Hikmatul wudu'i ari ieu eta martelakeun hikmahna wudu. Hikmatul wudu'i ari ieu eta martelakeun hikmahna wudu. Kullu man ari setiap jalma yatawadau eta yatawadau nu wudu man yagsilu ngumbah man pamahu kana cangkemna man. Kuluman ari setiap jalmi eta yatawadau nu wudu man yagsilu ngumbah man pamahu kana cangkemna man sareng. Kuluman ari setiap jalma eta yatawadau nu wudu man yagsilu ngumbah man pamahu kana cangkemna man. Saurang-saurang. Kuluman ari setiap jalmi eta yatawadau nu wudu man yagsilu ngumbah man pamahu kana cangkemna man. Kuluman ari setiap jalmi eta yatawadau nu wudu man yagsilu ngumbah man pamahu kana cangkemna man. Wa anpahu sareng kana pangamungna man wa udhunaihi sareng kana dua cepilna man wa wajhahu sareng kana raraina man wa yadaihi sareng kana dua pananganna man wa rijlaihi sareng kana dua sampeanana man. Yuk sareng. Wa anpahu sareng kana pangambungna man wa udnaihi sareng kana dua cepilna man wa wajhahu sareng kana raraina man wa yadaihi sareng kana dua pananganna man wa rijlahu sareng kana dua sampeana man. Saurang-saurang biasa. Wa anpahu sareng kana pangambungna man wa udnaihi sareng kana dua cepilna man wa wajhahu sareng kana raraina man wa yadaihi sareng kana dua pananganna man wa rijlaihi sareng kana dua sampeana man. Wa anpahu sareng kana pangambungna man wa udnaihi sareng kana dua cepilna man wa wajhahu sareng kana raraina man wa yadaihi sareng kana dua pananganna man wa rijlaihi sareng kana dua sampeana man. Payajilu mangka ngilangkeun man an hadhil a'doi tina ieu pirang-pirang anggota tapi anggahota mangga. Payazilu ngilangkeun man an hadhil a'doi tina ieu pirang-pirang anggota al aqdaro kana pirang-pirang kokotor wal atrobata sareng
pirang-pirang taneuh wa ghairaha sareng sejen itu atsrobah al-atsribah wa bidzalika sareng kusabab itu payuzilu an hadhil a'dha'il aqdar wal atsribata wa ghairaha tujuna kadinya atau sayanya yusbihu mangka jadi man yusbihu mangka jadi man etanadhipan nu bersih yuk Fayuzilu mangka ngilangkeun man an hadhil a'dha'i tina ieu pirang-pirang anggota al-aqdaru kana pirang-pirang kokotor wal atribah sareng pirang-pirang tanah wal ghairaha sareng jeung sejen atribah wa bizalika sareng kusabab itu fayuzilu an hadhil a'dha'i al-aqdaru wal atribah yusbihu mangka jadi man etanadipan nu bersih saurang payujilu mangka ngilangkeun eman an hadihil a'dha'i tina ieu pirang-pirang anggota al-aqdaro kana pirang-pirang kokotor wal atribah sareng pirang-pirang tanah wa ghairaha jeung sejen atribah wa bidzalika sareng sabab itu payujilu an hadhil a'dha'il aqdaro wal atribah yusbihu mangka jadi eman etanadipan nu bersih payujilu mangka ngilangkeun eman an hazihil a'dha'i tina ieu pirang-pirang anggota al aqdaro kana pirang-pirang kokotor wal atribah jeung pirang-pirang tanah wa ghairaha sareng sejen atribah wa bizalika sareng kusabab itu fayuzilu an hazihil a'dha'il aqdaro wal atribah yusbihu mangka jadi eman eta nadifan nu bersih wa matakana sareng kapan-kapan aya wa matakana sareng kapan-kapan aya saha al insanu jalmi eta nadhipan nu bersih kasura mangka loba naona syatuhu tanginasna insan pazawala mangka midamel insan a'malahu kana pirang-pirang amal insan bihimmatin kalawan nejak penting Ayo sareng matakana sareng kapan-kapan aya saha al insanu jalmi eta nadipan nu bersih kasuro mangka loba naonna satuhu tanginasna insan fajawala mangka midamel insan amalahu kana pirang-pirang amalna insan bihimatin kalawan nejak penting saurang nejak penting yuk wa matakana sareng kapan-kapan aya saha al insanu jalmi eta nadipan nu bersih kasura mangka loba naonna satuhu tanginasna insan pajawala mangka midamel insan amaluhu kana pirang-pirang amalna insan
bihimatin kalawan neja penting. Awas malahung ke kadangu amal kan jantan mapung kedah patah lah. Yuk Rin. Wa matakana sareng kapan-kapan aya saha al insanu jalma eta nadifanu bersih kasuro mangka loba naon nasa tuhu tanginasna insan fazawala mangka midamel insan akmalahu kana pirang-pirang amalna insan bihimatin kalawan neja penting. Summa inahu saterasna kalakuan. Summa inahu saterasna kalakuan. Eta yatrudu ngusir. Eta yatrudu ngusir. Eta yatrudu ngusir insan. Rujuk kana insan. Eta yatrudu ngusir insan. An nafsihi tina dirina insan. An nafsihi tina dirina insan. Bisababi nadopatihi kusabab bersina insan. Bisababi nadopatihi kusabab bersina insan. Adu baba kana laler. Adu baba kana laler. Aladi anu yahmilu mawa itu dubab. Yahmilu itu mawa dubab atau napiladi kemang ya sama. Yahmilu mawa ladi jarosima kana pirang-pirang kokotor. Jarosima kana pirang-pirang kokotor. Kasirotan anu loba. Kasirotan anu loba. Minal amrodi bayane tina pirang-pirang gering. Nyeri beteng, nyeri soca. Wah yang sebangsana weh. Minal amrodi tina pirang-pirang gering. Paya manu mangka salamet insan. Ala sihatihi kana sehatna insan. Ala sihatihi kana sehatna insan. Wasalamati jismihi jang salamet awakna insan. Jang salamet awakna insan. Yuk sarang. Suma Inahu sareng Sumaina jeung salerasna ari kalakuan mangga ari bengangga. Sareng mohon sumainahu sareng saterasna kalakuan. iya Eta yatrudu ngusir yang badan nolak mangga. insan an nafsihi ti dirina insan bisa babina dofatihi kusabab bebersihna insan. Adu baba kana laler aladi anu yahmilu mawaladi jarosima kana pirang-pirang kokotor kasirotan nuloba minal amrodi tina pirang-pirang gering paya manu mangka salamet insan ala sihatihi kana sihatna insan wasalamati jismihi jeung salamet jasadna insan. Alhamdulillah, pada kesempatan ini kita menceritakan atau membahas sunnatul wudu. Apa sih manfaat wudu itu? Di sini diceritakan setiap orang yang berwudu itu satu sebelumnya membasuh dulu pamahu cangkem kumur-kumur. Wan pahu membasuh hidung dengan cara menghirup udara. Wa udunaihi dua telinga, muka atau wajah, dua tangan, dua kaki. Tujuan itu insan itu atau orang itu yaitu menghilangkan dari fisiknya, dari badannya berbagai macam kotor, sesuatu yang menghalangi dan menghilangkan tanah-tanah atau debu-debu yang melekat di tubuh dan yang lain sebagainya. Setelah wudhu maka dia akan merasakan dirinya segar, enak, nyaman, sehingga bersih. Nah, ketika seseorang sudah dalam keadaan bersih, ketika dia mau sholat, nyaman dalam sholatnya. Beda dengan orang yang baru turun dari motor, berkeringat basah, sholat. Itu nggak nyaman sholatnya. Contoh, siapa saja yang bukan hanya tukang ojek atau siapa aja yang nganter orang tuanya, nganter mamahnya, dan lain sebagainya, nganter adanya di siang hari, begitu mau adzan langsung sholat dalam keringat yang bercucur, itu nggak enak. Yang keringatan. Tapi yang enak udah wudhu dulu dalam keadaan udah bersih, tenang, sejuk.
Itu diantaranya. Begitu sudah wudhu dan bersuci, maka dia satu, sholatnya akan nyaman, tenang, tidak akan terburu-buru. Dalam berdoanya nyaman, tenang, dan lain sebagainya. Juga orang lain di pinggir kanannya tidak terganggu dengan bau badannya. Itu. Selanjutnya, dengan tadi dia badannya dalam keadaan bersih, maka akan meningkatkan kualitas amalnya. Kalau yang gerah, begitu assalamualaikum pengennya cepat keluar, tapi kalau badannya nyaman karena bersih, sehingga dia betul-betul datang ke masjid itu dipersiapkan. Qobla, ada rawatibnya qobla, baik itu qobla zuhur, qobla subuh, tahiyatul masjid, sukun wudhu, dan lain sebagainya. Begitu beres sholat fardu, dia nggak langsung jalan. Selain dia berzikir, membaca tasbih, tahmid, tahlil, dan lain sebagainya, dia berdoa juga melakukan sholat sunat rawatib ba'da zuhur, ba'da maghrib, dan ba'da isya. Itu untuk rawatib. Nah, ketika dia orang itu membersihkan diri dengan cara berwudu, maka dia tertolak atau dia dapat menolak, dia dapat menjaga dirinya dari kedatangan makhluk Allah yang namanya lalat yang membawa berbagai macam kotoran. Maka dia juga terjaga dari kesehatan sehingga dia selamat fisiknya. Maka kalau kita mau sholat, diusahakan sebetulnya mandi dulu jam 12 itu. Jadi 1 jam sebelum kita mandi dulu, jadi nyaman sholatnya. Itu diantaranya. Sebelum kita berpisah, jangan lupa doa akhir majelis, pray first before going home. Sebelum pulang ke rumah, silakan doa akhir majelis dulu. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. See you.